Walamma nazalat, dan ketika turun ini ayat yang nomor 2, ketika telah turun ayat yang nomor 2 dari surat An-Nisa, taharraju, maka merasa berat mereka min wilayatil yatama, dari mengurus kepada anak-anak yatim. Wa kanan, dan telah berada fihim, adalah tetap pada mereka, siapa man orang, tahtahu, yang adalah tetap di bawah kepengurusan orang tersebut, al-ashru, bahwa 10, awis samanu, atau 8, minal azwaji, dari istri-istri. Fala ya'dilu, maka tidak bisa berlaku adil orang tersebut, bainahunna, antara itu istri-istrinya. Fanazala, maka turun ayat wa in khiftum. Wa in khiftum, dan jika takut kalian, hariwang rempan marane, alla tuksitu, akan tidak bisa berlaku adil kalian. Ta'dilu, yakni berlaku adil kalian, fil yatama, di dalam menikahi anak-anak yatim. Fataharrajtum, maka merasa berat kalian, min amrihim, dari urusan mereka. Fakhafu, maka takut mereka, aidun juga, alla ta'dilu, akan tidak bersikap adil kalian, bainan nisa'i, antara wanita-wanita, idza nakahtumuhunna, jika menikahi kalian kepada mereka. Fankihu, maka nikahlah kalian. Tazawwaju, yakni nikahlah kalian, ma, akan wanita, bimakna man, ma di sini dengan makna man. Toba, yang bagus, lakum, bagi kalian, minan nisa'i, yakni dari perempuan-perempuan. Mathna, yakni 2, wa thulasa, atau 3, dan 3, wa ruba'a, dan 4. Aisnaini isnaini, yakni 2, wa thalasan thalasan, dan 3, wa arba'an arba'an, dan 4. Wala tazidu, dan jangan melebihi kalian, ala zalika, atas itu 4 istri. Fa in khiftum, maka jika takut kalian, khawatir kalian, alla ta'dilu, akan tidak bisa bersikap adil kalian, fihinna, pada mereka wanita-wanita, pada mereka istri-istri kalian, bin nafaqati, di dalam bin nafaqati, di dalam memberi nafkah, wal qasmi, dan gilir. Fawahidatan, maka kepada seorang wanita, inkihuha, nikahlah kalian kepada itu wahidah. Awik tasiru, atau hendaknya ngawungkul kalian, alama, kepada apa-apa, malakat, yang telah memiliki, aimanukum, tangan-tangan kalian, minal imai, yakni beberapa amat hamba sahaya. Idlaisa, karena tidak ada, lahunna, ada tetap bagi mereka ima, apal hukuku, hak-hak kewajiban, minal hukuki, dari hak-hak kewajiban, ma, apa ma perkara, lizaujati, untuk wanita-wanita, untuk istri-istri
yang merdeka. Zalika bahwa itu nikahul arba'i, menikah kepada 4 istri, faqat saja, awil wahidati atau menikah kepada 1 orang wanita saja, awit tasarri atau menikah kepada amat saja, adna adalah lebih mendekatkan, aqrabu yani lebih mendekatkan, ila alla ta'ulu kepada untuk tidak bersikap zalim kalian, tajuru yakni bersikap zalim kalian. Ayat ini mengandung beberapa hukum, aturan-aturan di dalam bab nikah. Ketika turun ayat yang melarang, larangan yaitu ketika turun ayat yang menjelaskan tentang larangan tidak boleh memakan harta-harta anak yatim, maka mereka para sahabat saat itu merasa berat, merasa rupak lah ya, dan mereka mencari jalan solusi dari dosa tersebut, bagaimana supaya tidak berbuat dosa. Taharraju min wilayatil yatama, mereka merasa berat, susah, bingung dari mengurus kepada anak-anak yatim. Wa kana, dan telah berada, fihim pada mereka, siapa man orang, tahtahu al-ashru al-withamanu, yang mana di bawah kepengurusannya bahwa 10 atau 8 min azwaji dari istri-istri yang yatim. Jadi saat itu belum ada larangan menikah lebih dari 4, boleh mau 10 mau 8, saat itu belum ada larangan. Dan menikahnya kepada anak-anak yatim saat itu. Jadi pada saat itu fakanal wahidu minhum, ada seorang dari mereka apabila mendapatkan ada seorang yatim perempuan, dia kaya, dia cantik, lalu dia menginginkan untuk menikah kepada itu yatim karena hartanya, maka turun ayat larangan dari memakan harta anak yatim. Dahulunya seperti itu. Fala ya'dilu bainahunna, karena demikian mereka orang tersebut tidak bisa bersikap adil antara mereka istri-istrinya, istri-istri yang yatim. Fanazala, maka turun ayat wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Fa in khiftum, maka jika takut kalian, khawatir kalian, alla tuqsitu akan tidak bisa bersikap adil kalian, fil yatama di dalam menikahi anak-anak yatim, fataharrajtum, maka merasakan repot kalian, min amrihim, dari urusan mereka. Fakhafu, maka takut mereka aidan juga, Allah ta'dilu, akan tidak bisa bersikap adil kalian, bainan nisa'i, di antara wanita-wanita, idza nakahtumuhunna, jika menikahi kalian kepada itu wanita-wanita yang yatim, karena dikhawatirkan tidak bisa bersikap
adil. Asalnya seperti itu. Maka di sini turun ayat larangan tidak boleh menikah lebih daripada 4 istri. Fankihu, maka nikahlah kalian. Tazawwaju, nikahlah kalian. Ma, akan wanita, bimakna man, toba, yang baik, yang bagus itu wanita, lakum, untuk kalian, minan nisa'i, dari wanita-wanita yang selain dari anak-anak yatim. Silakan nikah. Sakumaha nikah nanti kumaha, yang awalnya perintah Allah itu silakan nikah kalian kepada perempuan masna 2 sewang mun bisa, waruba wa sulasa jeung 3 sewang. Jadi kawin teh asa nama parentana gitu nikah teh langsung 2 awewe kobil tuh 2 kali gitu ya. Mun bisa fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna 2 sewang. Boga pamajikan teh 2 sewang atawa 3 atawa 2 sewang, wa sulasa jeung 3 sewang, wa ruba'a jeung 4 sewang. Geus 4 mah lampu merah, teu meunang leuwih tina 4. Awalnya seperti itu aturannya. Kemudian fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, maka jika kalian khawatir untuk tidak bisa bersikap adil pada istri-istri kalian, adil di dalam memberi nafkah, adil di dalam bergilir, fawahidatan ingkihuha, maka 1 wanita nikahi oleh kalian. Mun bisa mah kawin teh langsung 2, jajarkeun mitoha teh calon mitoha teh 2 itu mun bisa ya. Mun bisa wah kawin teh jajarkeun pimitohan teh 3 ngajajar. Mun bisa deui mah 4 jajarkeun pimitohan teh kitu cenah ngawitana kitu teh. Mun bisa adilna ngan lamun bujang-bujang umpamina lamun hariwang teu bisa migawe adil, fawahidatan hiji weh ya, pimitohana hiji weh gitu, bojona hiji. Lamun hariwang teu bisa ai mampu adil mah sok rek 2 rek 3 rek 4 asal bisa adil. Taya aturan Allah. Artinya apa? Artinya syariat Islam membolehkan mempunyai istri lebih dari 1. Bapak-bapak ya, kenging boleh punya istri lebih dari kados ibu kadangu teu kadangu cek ibu-ibu teh ya. Ini aturan Islam, ulah anti karena aturan Islam. Kardos kedah nampi cek Quran kengeng gaduh bojo langkung ti hiji rek 2 rek 3 rek 4 pek boleh, rek sekaligus kawinna langsung 4 pek jajarkeun mitohana 4 itu, jajarkeun calon mitoha 3, jajarkeun calon mitoha 2, mangga silahkan. Nah, itu ini menjelaskan aturan syariat agama Islam seperti itu.
Kemudian bagaimana? Nah, lalu ada aturannya nanti. Lamun boga salak pamajikan hiji kudu kumaha, dua kudu kumaha, tilu kudu kumaha, opat kedah kumaha. Ya, nah dijelaskan oleh Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu di dalam kitab Ihya juz 2 halaman 50. Idza kana lahu niswatun, jika ada kepada seorang suami niswatun, perempuan-perempuan, yakni istri lebih dari satu. Istri punya istri lebih dari satu. Fayan bagi ayyadila bainahunna, maka seyogyanya bersikap adil antara mereka istri-istri. Wala yamila ila ba'dhihinna, dan tidak condong kepada sebagian mereka istri-istri. Itu jadi harus bersikap adil. Bahkan fa in kharaja ila safarin, jika sang suami keluar akan bepergian, wa arada istishaba wahidatin, dan bermaksud ingin membawa seorang dari istrinya, aqra'a bainahunna, maka diadakan undian antara itu diundi heula. Itu diundi heula. Ya. Mana nu kaluar ta eta nu dibawa. Gitu cenah. Lamun gaduh bojo langkung tihi itu urang rek angkat jeung bojo, bojona langkung tihi, eta mah wayahna kedah diundi heula. Gitu cenah adab-adabanana. Kadzalika kana yaf'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan. Nabi itu kalau mau membawa salah satu istrinya diundi dulu. Itu baik tah nu baroga bojo langkung dihiji rek mawa pamajikan ka ditu ka dieu, wayahna diundi heula gitu. Fa in dzalama imra'atan bilailatiha qadalaha, jika berbuat zalim sang suami kepada satu istri, bilailatiha akan malamnya itu istri, artinya jatah itu istri tidak dipenuhi malamnya, qadha laha, maka wajib mengqadha untuk istri yang tidak digiliri gitu. Jadi wajib qadha nanti lain qadha salat wae nu wajib teh qadha kilir tah eta wajib ya. Ya, kodok kilir wajib. Di nomor hiji sapeting, nomor dua peting wayana kudu dikodoan di nomor hijina jadi 2 peting. Nah, itu dah. Jadi ngodoan kilir hukumna wajib. Fa innal qadha'a wajibun alaih, karena sesungguhnya mengqadha gilir itu wajib kepada sang suami yang mempunyai istri lebih dari satu. Wa inda dzalika yahtaju ila ma'rifati ahkamil qasmi, ketika demikian sang suami punya istri lebih dari satu, dia membutuhkan kepada mengetahui hukum-hukum gilir. Ngaji bab gilir, amun boga bojo langkung ti hiji, maka nambahan kewajibana kedah ngaos bab kilir ya. Naon kewajiban nu nyanung, kudu apa tah nu nyanung teh, ulah nyanung na hungkul, kudu apa bab kewajiban nyanung nu dicanung, kudu apal, kudu kumaha awewe nu dicanung jeung kudu kumaha lalaki anu nyanung, kudu apa duanana, kadah naon ngarah silih dukung dina kasayan. Ulah kieu Kang teu meunang kilir,
Tah ieu ya akhirna tungtuna ngahalangan karena kawajiban. Jadi kudu apal nya bojo nu kahiji kadua katilu kaopat sing arapal nya bab aturan hukum dicanung atawa bab aturan hukum salakina nyandung ke diemutan bilih carogena hilap karena kewajiban nu patali jeung nyandung diemutan ku bojo kitu kuduna teh kahartos lain dicare ku pamajikan teh bisi ayeuna salakina betah we dina nomor hiji kan diemutan ku bojona Kang wengi ayeuna mah sanes di giliran abdi giliran nomor 2 kudu kitu tah pamajikan teh ya bahkan kudu nama dianter bisi akang keung mah ka ditu ku abdi dianter kanu kadua wah masyaallah aya nu kitu aya insyaallah aya amin oh piraku teu aya ya ieu mah teu nyaritekeun bab hate ieu mah beda deui bab hate mah nya ieu mah nu dhahirna gitu kewajiban dhahir da kudu kitu jadi istri-istri anu diwayuh kedah terang aturan bab wayuh nya itu bab diwayuh ngarah naon bilik ke carogena teu ngalaksanakeun aturan ngawayuh diemutan ku bojona karos tawasau bil haq wa tawasau bis sabar silih emutan ngarah jadi ganjaran nyandungna jadi ganjaran gitu maksud nama ngarah jadi amal soleh silih dukung dina kasa saya silih dukung dina kawajiban katos ibu waduh nya insyaallah ibu luar biasa ya tetah ujian nu paling berat salawasi oyosna keur awewe dicandung eta ujian terbesar ya terbesar salah sawiosna eta naon sababna babna bab hate eta mah sabab bab cinta mah beda nya babna bab aduh bab hate mah tos we nya didinya kudu bersih hate tina hasud tah didinya ya kadang-kadang macam-macam weh nu jadi salakina kumaha carana kudu ngadidik pamajikan nya didik pamajikana ulah tepi ka hasud nu ngora kanu kolot atawa nu kolot kanu ngora tah didik hatena nya ulah cenah hasud kumaha carana ngaji bab hasud hok baca bab hasud itu kudahna teh ngarah naon ngarah damang manahna nya ngarah sehat hatena tina panyakit hasud naon hasud teh teu atoh ningali batur meunang kani ai salaki gaduh bojo deui ibu eta teh kanikmatan sades hah nya ceuk salaki mah nikmat teh ceuk pamajikan kumaha aduh musibah buya ah kade eta atak carogena kedah ngadidik supaya bojona ulah hasud aos bab hasud buka kitab Ihya kitab bab nerangkeun bab hasud insyaallah ngarah naon ngarah damang manahna nya ngarah sehat ujian besar deh. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sungguh telah bersabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana lahu imra'atani siapa orang yang mempunyai dua istri famala ila ihdahuma dunal ukhra wa fi lafdhin wa lam ya'dil bainahuma maka sang suami ini lebih condong kepada salah satunya daripada yang satunya lagi ya atau wa
walam ya'dil bainahuma, lafaz yang lain, dia tidak bersikap adil antara dua istri. Siapa orang yang mempunyai dua istri lalu dia tidak bersikap adil kepada di antara dua istri tersebut, bagaimana kelak di hari kiamat? Jaa yaumal qiyamati, maka datang pada hari kiamat, wa ahadu syaqqaihi ma'ilun, sedangkan salah satu daripada dua pinggir badannya ma'ilun adalah yang condong anu dengdek, kayak lempangna moal ajeg di akhiratna dengdek tah gitu. Jadi nu lempang dengdek kayak di akhirat, di antarana anu boga pamajikan leuwih ti hiji tuluy teu adil di duniana. Ibu-ibu wios carogena dengdek kayak di akhirat ulah nya karos gitu kadeknya ya kewajiban. Kumaha urang di mana aya nguping jalmi gaduh langkung bojo langkung ti dua teh hiji, urang mah doakeun sing saro kitu we teu kudu riweuh nya. Ulah riweuh ribut ai lacur diantep nah ai nikah nu meunang kalakah rame nya, ulah kitu. Terjadi umpamana nikah deui ibu-ibu caroge teh alhamdulillah kitu kuduna teh sujud syukur ka Allah, Gusti nuhun caroge abdi pajeng kitu kuduna teh sing soleh Gusti abdi sing soleh bojo abdi ya caroge abdi sing kitu kuduna teh ibu-ibu ya. Lain kuru kumaon muru kusunu ya ujian kanggo sadayana. Margi bojo oge aya kewajiban, caroge ge aya kewajiban. Agama itu sudah sempurna, teu bisa urang kumaha urang teu bisa ya. Semua sudah ada aturannya. Jeung sing ingat kana takdir, nah salaki kawin deui teu ingat kana takdir. Pan sakabeh urang teh sadayana sudah diatur oleh Allah dan sudah ada ketentuannya. Geus aya ketentuanana, geus aya katentuanna ieu mah boga pamajikanna opat, geus aya teh. Aya nu isi eta mah jomblo wae, aya. Erek boga pamajikan hese. Ya kitu teu payu wae aya. Sebetulnya salaresna kajadian ayeuna teh siaran ulang karena sudah ditentukan dahulu di alam azali, geus ditangtukeun baheula di alam azali urang teh bakal kieu geus aya itu kardos pan urang ngayakitkeun wabil qadari khairihi wa syarrihi minallah. Papasen teh aya anu amis, papasen teh karasana ku nafsu urang teh aya anu pait nu teu akur jeung hawa nafsu urang gitu. Tarima we dari Allah teh hakikatna ya. Jadi ka ibu-ibu ulah anti kana hukum ngawayuh teu kengeng. Anapun abdi macan siap eta macan siap we gitulah ya. Ulah anti artinya ulah nangtukun teresep karena hukum ngawayuh ulah gitu ya. Tarima we sabab ieu hukum aturan ngawayuh aya dina Al-Qur'an dibolehkan, tapi ada aturan-aturannya yang harus dilaksanakan oleh orang yang madu anu ngawayuh kadosnya. Jadi jelma anu boga majikan leuwih ti dua leuwih ti hiji tuluy teu adil di duniana, tidak berusaha bersikap adil, maka nanti di akhirat berjalannya datang pada hari kiamat ya, sedangkan salah sahiji tina dua gigir awakna ya eta naon
dengdek. Jadi kayak bakal katemong dah nu dararengdek teh baheula nya ke di akhirat tah nu baheula di duniana teu adil gitu, boga pamajikan leuwih ti hiji tuluy manehna teu migawe adil. Hati-hati suami-suami itu ya, hati-hati, laksanakan ya, laksanakan perintah Allah yang berhubungan dengan kewajiban sang suami yang mempunyai istri lebih dari satu. Wa inna ma 'alail adlu fil ata wal mabit. Nah, di sini kewajiban adil itu pada apa? Dina naon kudu adilna teh? Kahiji dina barang bere. Mun urang mere sarantang ka pamajikan nu kahiji, wayahna we sarantang deui pamajikan nu kadua. Itu kedua dina barang bere teh kudu lamun urang mere ka saurang bojo nu tiluanana ge kedah di paparin kardos, terutama dina nafaqah wal mabit. Wajib adil dina meting ya, dimana nu jadi salaki meting di bojo nu kahiji wajib meting di bojo nu kadua terus gitu. Kedah kitu tah eta kawajiban nu janten caro ge nu gaduh bojo langkung dihiji. Jadi kedah adil sikap adil teh dina naon? Dina maparin nafkah jeung dina kilir. Wajib tama adil dina mere nafkah jeung dina maparin jeung dina kilir eta wajib adilna teh. Namun teu doraka nya. Wa amma fil hubbi wal wiqa fa dzalika la yadulu tahtal ikhtiyar. Adapun di dalam mencintai dan di dalam menjima maka itu tidak masuk di bawah ikhtiar. Tina teu wajib ya, kabelah kanu nomor hiji mah nya pisan dina hatena teh cinta pisan, kanu nomor 2 mah biasa-biasa umpamana eta mah teu doraka nya. Napun perbedaan kecintaan terhadap istri-istri ya, itu punya istri lebih dari satu, itu cinta ini beda, umpamanya tidak sama cintanya, maka itu tidak dosa itu. Matak ibu-ibu nu garaduh carogena nu langkung bojona langkung dihiji sok servisna sing istimewa gitu. Servis carogena sing sok al insan abdul ihsan, sok servisna atuh kacaroge sing istimewa, di mana servisna istimewa kege carogena bakal ngaistimewakeun deui. Itu qala Allah taala, berfirman Allah taala, walang tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, dan kalian tidak mampu untuk bersikap adil di antara wanita-wanita istri-istri meskipun kalian berkeinginan. Ay la ta'dilu fi syahwatil qalbi wa mailin nafsi. Gitu. Kalian tidak bisa bersikap adil di dalam syahwatnya hati dan condongnya nafsu. Wa yatba'u dzalika at-tafawutu liqa, dan mengikuti kepada itu tidak bisa bersikap adil perbedaan di dalam berjima. Jadi tesawios ya, upami bab hate gitu. Anu wajib kedah adil teh dina maparin nafaqah, dina baparin nafaqah jeung dina kilir eta mah wajib. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'dilu bainana fil ata'i wal baituta fil layali wa yaqul Allahumma hadza jahdi fi ma amliku wa la taqata li fi ma tamliku wa la amliku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah itu nikahnya bukan karena syahwat, tapi semata-mata melaksanakan perintah Allah.
teu aya nabi teu aya rasul nu ngagugu kana kahayang, teu aya. Beda jeung urang mah karena syahwat. Tapi rasul apalagi baginda Nabi Muhammad SAW, beliau menikahnya bukan karena memenuhi syahwat, bukan karena mengikuti syahwat, bukan, tapi semata-mata karena melaksanakan perintah Allah. Wa kana Rasulullah SAW, dan sungguh telah berada baginda Rasulullah SAW, ya'dilu adalah bersikap adil Rasul bainahunna di antara mereka istri-istrinya, fil ata di dalam memberi nafkah, wal baitutah dan di dalam menginap, fil layali pada malam-malam hari. Wa yaqulu dan berkata Rasulullah SAW, Rasul itu sudah paling sempurna ya, dalam segala halnya itu sudah paling sempurna. Ketika beliau sudah melaksanakan bersikap adil dengan istri-istrinya di dalam memberi nafkah dan dalam menginap pada malam-malam hari, dan beliau berkata, Allahumma hadza jahdi fima amliku wala taqata li fima tamliku wala amliku. Itu doanya. Tah doa nu nyanung da eta tah. Sing apa nu nyanung da doana ieu tah? Tah doa ke nu nyanung. Ya. Geus kilir teh tuluy ngadoa ieu gitu. Geus kilir teh ngadoa ieu nu dicontohkeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah hadza jahdi, ya Allah ini kemampuanku, ya Allah ini adalah kemampuanku, fima amliku pada perkara yang aku miliki, wala taqata li fima tamliku dan tidak ada kemampuan bagiku pada perkara yang kau miliki, wala amliku dan tidak memiliki aku. Yakni bermaksud Rasulullah SAW al-hubba akan kecintaan. Wa qad kanat Aisyah radhiyallahu anha ahabba nisaihi ilaih, dan sungguh telah berada Siti Aisyah radhiyallahu anha ya adalah paling dicintai dari istri-istri Nabi. Jadi di antara istri-istri Nabi yang paling Nabi cintai setelah Siti Khadijah adalah Siti Aisyah. Nah ini bab hati, bab cinta ya. Kalau bab cinta tadi nggak apa-apa ya. Contoh seperti ini. Jadi Nabi itu mencintai kepada seluruh istrinya, tapi kalau kepada Siti Aisyah lebih cinta lagi, dan cintanya betul-betul karena Allah. Wasairu nisaihi ya'rifna dzalik, dan semua istri-istri Nabi tahu bahwa Siti Aisyah itu lebih dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada istri yang lain. Semua istri Nabi tahu itu bahwa Siti Aisyah radhiyallahu anha adalah istri yang paling dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yutafu bihi mahmulan fi maradi fi kulli yawmin wa kulli lailatin fa yarbitu inda kulli wahidan minhunna. Itu Nabi memberi contoh kernu nyanung ya, kernu nyanung. Nabi memberi contoh wa kana, dan ada yutafu dikelilingkan siapa bihi baginda Nabi Muhammad SAW mahmulan halnya yang dipikul fi maradi pada waktu sakitnya, fi kulli yaumin wa lailatin pada setiap hari dan setiap malam. Nabi nuju teu damang teu repot. Kumaha giliran ka ditu dipangku, dipanggul dia sampai sakit memaksakan Nabi karena ini wajib. Tuh kudu kitu cenah nu nyanung mah bari geuling we aya kudu ini. Waduh, Masya Allah. Nabi seperti itu. Fayabitu inda kulli wahidah, maka Nabi menginap pada setiap satu minhunna dari mereka istri-istri Nabi. Wa yaqulu aina ana ghadan, setelah menginap Nabi pada seorang istri dari mereka istri-istri Nabi, Nabi berkata, saya besok giliran di mana? Gitu. Naroskeun, saya besok giliran di mana? Fa fatanat lidzalika imra'atun minhunna, maka mengerti kepada ucapan Nabi satu orang perempuan, satu istri dari mereka. Kata seorang istri Nabi yang mengerti,
Faqalat innama yas'alu an yaumi Aisyata. Nabi ini maksudnya bertanya itu mengenai gilir Aisyah, kapan gilir di Aisyah gitu, maksudnya seperti itu. Faqulna ya Rasulullah qad adzinna laka an takuna fi baiti Aisyata. Maka berkata kami semua, isi-isi Nabi solihah semua ya, semuanya solih. Mudah-mudahan bojo urang ge sing sarolehah, urang nage salakina sing saroleh deui. Pantes atuh da istri Nabi bah solehah nya, da carogena atuh nya pimpinan nu saroleh gitu. Matak pantes bojona saroleh sarolehah dipilih ku Allah Subhanahu wa taala. Maka kami telah mengizinkan untukmu wahai Rasulullah antakuna, untuk berada engkau fi baiti Aisyah, di rumahnya Aisyah. Fa innahu yashukku alaika antuh malafi kulli latin. Maka sesungguhnya kelakuan berat repot kepada engkau dipikul setiap malam. Masya Allah, dipikul, dipanggul ya, dipikul Nabi setiap malam dalam keadaan sakit itu. Ini ngerti wanitanya, kasihan Nabi capek ya, kasihan. Silakan saya izinkan, kami mengizini semua untuk engkau menginap di rumahnya Aisyah. Tuh nu sarolehah mah kitu, jadi silih dukung dina kasa mata kedah ngarartos tah bojo-bojo nu diwayuh teh kedah ngarartos bab kewajiban adab-adaban yuh jeung ngawayuhna jebok caroge. Faqala, maka bersabda Rasulullah sallam, wa qad raditun nabi dzalik. Nabi bertanya, Nabi ini orang bijaksana luar biasa. Kalian berucap seperti itu, kalian ridho enggak? Gitu. Kalian ridho enggak? Ucapan seperti itu, mengeluarkan ucapan seperti itu. Kalian ridho? Fagulna, na'am. Ya, ridho kami semua ya Rasulullah. Ya, kami semua ridho untuk engkau duduk diam di rumahnya Aisyah. Qala fahawwiluni ila baiti Aisyah, kata Nabi SAW, maka pindahkan kami saat ini ke rumahnya Aisyah. Tuh gitu, anu sarolehah mahnya, nah gitu. Nah gitu aturan-aturanna. Wa mahma wahabat wahidatun lailata li sahibatiha wa radhiya zawju bidzalika thabatal haqqu laha. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqsimu baina nisahi faqasada ayyutalliqa Saudah bint Zam'ah lamma kaburat fawahabat lailata li Aisyah wa salatu ayyukirraha ala zawjiyah hatta tuhsyara fi zumrati nisahi fatarakaha wa kana la yaqsimu laha wa yaqrimu li Aisyata lailataini wa li sairi azwaji lailatan. Itu ya, diantaranya aturan-aturan yang berhubungan dengan apa? Dengan ngawayuh. Aturan-aturan yang berhubungan dengan mempunyai istri lebih dari satu. Pokoknya mah kedah ngartos heula aturan anaknya. Kumaha aturan anak, naon kawajibana urang nu nyandung, naon kawajibana urang anu dican, eta kedah arapal. Tos arapal lajeng amalkeun. Mudah-mudahan bojona sing saroleh sadayana, carogena ge sing saroleh. Amin ya rabbal alamin. Jadi nu jadi riweuh teh teu saroleh ta eta. Bujang-bujang 2, 3, 4 hiji ge mun teu soleh mah riweuh. Kartos hiji ge mun teu soleh mah tapi lamun saroleh kabeh 4 ge moal riweuh. Lamun eta solehna nu hese teh salah wae itu dah nya. Itu kayang soleh teh waduh perlu mujahadah. Mudah-mudahannya nu ngawarayu sing saroleh, nu diwayuhna sing solihah.
atuh nu teu ngawayu ge sami sing saroleh sing salabar ya anu teu diwayu ge sing saro amin ya rabbal mudah-mudahan sadayana keng ilmu nu barokah ilmu anu manfaat amin ya rabbal alamin wallahu a'lam bishawab. Bilal marju wal ma'ab.